saudara teh kakasihna teh Bima. Oh kela Bima teh nu tadilin anu jeung dunungan urang. Nah nyingana heeh Bima ne anu tadilin dunungan urang anu tadilin aranya ni ah goblok ngadon lieur aing saminggu aing ngobarengan jeung maneh mah teu panas tiris aing maneh teh paonganana si Bima cumuhun si Bima ngeus bangi ngeus bangi ngeus bangi jeung paongan si Bima ngeus bangi ngeus bangi ngeus bangi ngeus bangi joget sih montong joget dina lagu aing goblok iya lagu request aing tesah lamun di jogetan kusia jion sorangan sih teh bisa diributkan uang nah sih teh tuh sok tuh deh deh jadian deh sok ngeus bangi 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 suara monyet itu euy di leuweung kieu meni neh bak madunana nyimi mah sumuhun seun enak ngeus bangi geus aneh teh moal balik sia teh nih uy uy hanya nyanyi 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 uy nyanyi nyanyi plih imak plih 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 montong sia teh lieur aing plih imak plih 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 nya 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 enak ngeus bangi ngeus bangi ngeus bangi ngeus bangi moet nong heuri sia ah aing mah teu seuri teu naon sia teh menah aing sona ieu aing mah ieu ieu ge mos memet geus ganeng sia teh geus muli bangga sia teh boga bebek sabaraha siji muli bangga-bangga teuing sia teh tah bebek maneh bieu kasada wayahna sia euy syakur-syakur anu babarengan jeung si Bima ku aing bakal dipaehan sia anjir nah kunaon ya Bima teh reseh di lembur aing ngariweuhkeun di lembur aing nyeuh dunungan nya nya molotong molotong dunungan nya nya ku aing tani nya ku aing geus nyebung nyimi mane tah kitu aing panggil jeng maneh ku aing bakal dipaehan sia macam-macam naon sia dunungan abdi ku naon ya dunungan maneh teh maksa maksa naon ngacaukeun maksa rek nyokot kereta binarom sumuhun eta diwalar eta teh dipiwarang sia dititah ku saha dipiwalar dipiwarang teh heuh ku saha jang saha sesebenerna ha nah kereta binarom teh dijual atur kumaha sane sen ah sane sane sese kongkol goblok jeung si Bima hutang pati bayar pati hutang wirang bayar wirang dipaehan sia ku aing bangsat awas udang sate udang udang ah eh manuhnya mot nong uman yang ku aing mangani mot nangan manuhnya ulah nya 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 jenem ni jenem nyenem nih bakal nyenem mua lain bakal sieunan goblok bakal gering nu sia mah yo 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 thank you.
duduk mukio ararane enggak oi loba baladna geuning ah kade ulah dieu aing ngomonyong kade pirang aja hati-hati sok geura maju bener ngomong nang ararane dieu ngomong naon sate malah itu ngomong naon sate naon oh kerasa naon sate gitu atuh yang nyaho mane ni nek moy ayeuna ngeuna aku makani mona lan ku aing nuhun atuh naon jeung nuhun naon nyuhun bieu naon bieu mane makani mona lan ku aing heuh nuhun heuh rek dimodalan cenah ngomlong naon lain ni mona lan mane makani mona lan ku aing modal naon dagang kolor lain manik lain-lain nik modalan tapi manik dikonyor oh di modalan dagang kolor nuhun we tuh aduh ingok log ye manik teh makan nik modalan ku aing bakal ni kene teh manik teh ah la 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 manik teh makan modal dagang naon tuh dagang modal naon dagang modal aduh ingok log ya, ku manik maknya ngoblok ya. Aing nulis, nulis. Ya, saya kayaknya tulis. Mak nih, ku aing makani modalan. Maknya ngoblok. Maneh ku aing bakal dipodolan. Anu nyik ngoblok. Maknya deui, baca tuh sia. Mak nih makan di podolan. Eh, aing salah. Coba nepikeun ka kitu sia. Ayo nya sok. Wes. Aing nyik ngoblok. Ni lu nyuk ai ai ni lu nyuk ya ya ai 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 oi ta oi nya ala nya he nye sia he nye mau bisa teh ese naon ese samangka he nye paduli teh mulai dengerin omongan nama nganyo nya nyok Allah meni gulis tu awewe meni gulis awewe aduh mani mak bangin gelut nying mani mak aing bahagia coba nepikin kat itu nyok ini kat itu nying ini naon ini kat itu yang tengis ini tu teh cicit tu kan balik ni nyok gila hit hit gila hit nah, guys ini nak balik nih ke aing. Balik nih ke peluk dan aing. Nah, ini nya nih kan balik dina teh. Nah, ini nya tadi nge. Geus jomlok. Nah, kening dulu. Kening mandong sih jomlok teh sia dieu. Nya ngenon nyamur syah nu dagang bajigur anuh ingok nog anye ya ka mane nyo om nog oh iya syah dia wes eh syah anye syah wes ah wes syah nyah
nyanyi nyanyi mah makel henye siap nyop makel kumaha ya sok ha rek kumaha aduh hingom leung mah nyop hingom leung mah nyok ai mah nyok ai siap beh nyi beh nyi beh nyi ta nyop nyok kumaha ani mah nyok nek teu meuk nang ai mah nyok nek teu meuk nang ai ani main main ngai ani nyi ngom lek main main ngai ani nyi ngom lek ya jadi nya ta ani akmar anu nepi ngai ngai nyi main main ngai ya nganyak main main anu nini ta nini ta lamun nini nya mah manik ka nilai ka tinggalina ngakneng naon cai euy ngaceng ngaceng oh ganteng beureun nya jauh-jauh ngaceng anu anu ngomlong ka mana belaku eh sia kalah di indo ngomlong kalah ka di indomie aing kalah nganik ngitu kumaha lamun ieu eh aing ek mentang tanggung jawab sia aing ek mentang ngawin ku sia ngomlong sia anu nya mah nya at ngomlok elutna aing mah ku indung aing samun umut dan ngarasa ninteulan aing ku hiya nepikeun ka tanya dah nya jan anjing yang beki we teu ngarti ngomongna di barengan ku ceurik mah kadieu sia anu aing ning kumaha ieu mang kumaha aing atuh ah leleunat mae nya leleunat mae nya mang ngahep mang ngahep demi anu mang mangiga giga eta geuning giga artis neun di mana sia teh artis nu kopok sia teh nya neun ah teu ngarti ngomong siapa bang sia anu nyunyungan eta leungeuna sia nolo leungeuna sia teh alahna anu anjing nyemeuh nya neun anu podaran sapoy anjir nepikeun ka kieu kajadian da wala naon a priatna jeung ati-ati sia hey anjir naon akang nu tadi datang deui buta euy dagoan sadidinya dagoan domba-domba kuring di angon-angon kuring di paraban kuring anak nage anak kuring domba-domba kuring di angon-angon kuring di paraban kuring anak nage anak kuring niara domba teh dua domba bikang dua nana ayeuna geus ngalobaan ngalobaan aranakan kadulur anu di kampung kabalan anu di kota ulah kaget ulah heran ulah nanyakeun jaluna bisi jadi masalah bisi jadi fitnah ulah turut campur sabab domba-domba kuring domba-domba kuring di angon-angon kuring di paraban kuring anak nage anu kuring domba-domba kuring di angon-angon kuring di paraban kuring ngesya sok sya sok ha ha sok domba kuring sya domba kuring domba kuring nah tukang don ribu sia teh sia goblok buku domba aing ba naon teh misah meureun domba na meureun ala nah sok sia jeung aing sia kapir aduh si goblok disebut kapir ka aing gelut sia jauh di
Sok hayang nyaho. Awas ya, ya awas ya. Ayo wani ka aing. Oke. Ku aing sia sakarep bunga kula deni. Aji. Dasar janco. Naon sate janco janco we teh. Ah, sia. Maju cok jeung aing. Hayo sia. Rek nyium ka aing. Untung aing kitu. Keur goreng patut sia. Ih, najis aing ningali beungeutna. Beungeutna jorang si goblok mah. Najis ganon beungeut aing, jiga cangcut baseuh goblok. Coba. Paduli teuing si aing jiga cangcut daripada sia jiga eusi cangcut. Kaos tu nyaho we si goblok. Sok maju. Ha, maju. Awas ya. Wet. Et. Sok sia kumaha? Sok. Ela. Aluh, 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 aluh. Sok potong. Aluh, aluh, aluh. Alah, siapa tuh siapa goblok? Tolong, tolong, tolong. Sok siapa potong? Aluh, aluh, aluh. Iya. Ya. Aing teh atuh si Thanos teh aing. Kulak teh aing si teh. Ye. Sama kagul atuh. Lah siang aja ngobrol wae atuh. Jadi wae kebongohan. Iya. Wit. Et, wit. Sok rek kumaha? Sok kenya Kang. Sakedapnya heuh sok. Hese yeuh kalau beurateun. Bismillahirrahmanirrahim si mah aing si mah maung. Maneh ka si mah ku aing. Aing pang saktina. Tuh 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 tuh. Puh. Ka aing si mah cing. Si mah aing si mah maung. Maung ka si mah ku aing. Nya aing. Ah, geuning pese teh aing. Sok saya kumaha? Cuma aing cuma mau aing wah aing gigil ku mau gini aing hese sok rek kumaha sok audu billah minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ti jayuna jadi darah jayuna ahmigam ahmigam nu carik diri siracai sang ratu mut putih ahmigam ahmigam cing balageur dedemit di ti wana ti wani ti wawu cepet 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 hayu cepet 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 Banjarajo, Brebes, Yogyakarta, Kuningan, Kamal, nenaonan hiti goblok, cicing hiti jempean aing. Geus sok. Balahayu, Banjarajo, ah lila goblok ah. Ya lesot cek goblok. Lesot. Eh heuh sia kali. Modar sia ele sia ku jurus malhayu mah sia goblok aing sia kana teh imuning lepok ku sia manehnya ka aing maneh wayahna lamun ningali anu ngadugungkeun aing ti tukang bejaan oke beres urang podaran we we beres parang heula sok we tah si goblok ah mentong kitu ah era asyah awon awon aya bapa lurah naon sate awon eta tong tong ngarampak anu kitu ah isin ah isin ah elalu gemes euy gemes. Nah, goblok. Gemes-gemes teh. Ya tah. Hei. Ulah kanu kitu. Nuju bobo.
bilih bangun. Muntos bangun abdi nu repot. Ulah kitu ah. Bilih kagugahkeun. Iya tah. Aduh, si goblok kadon-kadon kitu. Sia bakal repot goblok muntos gugah. Naon sia teh surasuri? Geuleuh aing mah. Naon sia teh? Lain eta euy. Naon? Ngahaja sina hudang sia teh. Lain euy. Naon? Eta kumaha rahasiana? Rahasia naon? Eta bisa gede. Ush. Moal di beja-beja. Ieu ilmu mahal. Moal aya di tukang jamu manapun. Maerot pun lewat. Gimana itu rahasianya gimana? Kamu mau tahu rahasianya? Ya. Mau tahu? Ya. Mau tahu aja atau mau tahu banget? Jelas mau tahu banget. Sini, sini, lu nya sini. Mana? Mane apal oli rem? Oli rem sulit pakai rem karena motorkeun. Heeh. Nu beureum? Heeh. Heuh minyak rem heuh kitu. Heeh, cita loba tanya. Hayang teu? Hayang tuh heeh bener-bener. Dah. Meuli sabotol maneh minyak rem. Tagus meuli dikocok-kocok. Geus dikocok-kocok balurkeun kana bobogaan maneh. Tah geus dibalurkeun maneh naik kana kasuhunan. Ngadangkak di poe kitu tah. Dijamin teh gede. Lain dijamin gede, dijamin hideung sia teh. Eh, tuh sia teh. Nah, nepikeun ka kitu. Sok sia, hayo. Weh, tah, weh. Si goblok. Kai, meuli hayang nyekek ka aing. Lain teh gede tapi lenyet euy. Gede, gede tapi tidak wala kaya. Si goblok ya. Montong di beja-beja sia teh era. Iya, tak, tak, tak. Ya! Si goblok, paingan kanu aing nyebut gede. Daun mana sia gede cengek sia jing. Ah, sia gede sabrang sia teh. Aduh, capek di plak di mana teteh euy. Mahina ka aing goblok sia teh. Yeuh, nu aing mah sia gede, nu sia gede cabe oge nu aing mah galak. Kalem, ganas. Yeuh, kanajan sanajan leutik oge nyeprit. Geus asup teh yeuh, blus. Oh, terus kumaha? Tah, di jero teh. Lain-lain cicing, kumaha? Nguir. Paingan mantan teh kawin-kawin deui jadi goblok. Eta we ranghak meureun bogaanana. Moda sok. Weta, weta, weta. Wes. Eh, tak, tak. Cahit. Wes. Weta, weta. Wes. Weta, weta. Wes. Hei, sete! Hei! Weta!
koler buta teh. Naon? Jangan berisik. Ada sesuatu yang harus diselesaikan. Apa itu? Ini dia. Oloh. Naon? Tingali. Naon akan? Muluh, muni gede. Muluh, sikin aja tilu euy. Alah, nu gede mah, aduh, nu hiji mah gede sabeulah nih euy. Alah. Gede, olah. Alah, euy. Warnanya hitam. Alah. Alah, wang alah. Ampun wang alah, ampun alah. Alah. Ba. Aing kasep teu. Aing kasep teu. Mamang aleh. Kasep teu. Jujur sia. Aleh. Kasep teu aing. Aleh aduh amun aing mun jujur kumaha? Mun jujur si alus. Lamun nyebut kasep alus. Aduh. Jujur amun jujur aing pasti diteungeulan ku mang. Nah sia teh. Aduh moal jujur tu mang kasep. Heeh sok. Maneh ayeuna cing non. Geura diajar jampe maot. Mangalu uing atuh papa gatuh sok di bejaan. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hayala jola hayala pala. Kudu komo. Eh situ teh. Nah situ tuh ngadon komat sama tuh. Rarasaeun kamaritas tarawih mangalu bener. Ampun mang demi Halloween, ampun alah, aduh, mana tahan, aduh, mana tahan, tira kasukan kapaya, nampi hanta. Tadi ngalaguna ngeunaheun mang uing tong dipaehan nya mang nya ngeunaheun mang euy naon teh nah mang hayang beunghar nya hayang goblok sa numbung beunghar teh da eueuh jalma nu cita-cita hayang sangsara ka di heula mangna naon ka di ieu lain jeung deukeut ka di ieu naon ka di ieu mang hayang beunghar heueuh hayang tuh di ditu cokot harta harta naon emas di ditu emas berlian atawa inten emas konengna mah sarua jeung emas tapi bedana ari emas nu di toko mah seungit nu uing mah bau nah emas teh bisa bau kitu can disemir teuing da disemir ge ngadon amrol. Disemir oge ngadon patulaya mang, mas uing mah. Di mana sia teh? Itu di kebon awi. Piraku sia teh nambang emas pan batur mah di gunung atau di cai. Nah maneh nambang emas di kebon awi. Lain nambang emas. Kumaha? Pan uing tani ee ditu goblok udah.
lain harta karun, harta kadut siapa meureun. Da wala. Naon a? Hayu urang ka juragan Bima. Nyanya hayu a bisi kumaha omram? Hayu deuleu nyong, palang siang deuleu euy. Acaryoskeun ieu Arya Bima sareng Detya Kalawin Cagne nuju seret simere dan banting binantingan lir moning rarakitan kuda papasangan. Capek aing. Aing moal mundur. Aing moal mundur sarajan gelut jeung sia poe ieu teureun eureun aing. Ah, sapoe mah sakeudeung sia. Aing mah wani gelut jeung sia teureun eureun saminggu. Saminggu mah sakeudeung sia. Aing wani gelut jeung sia sabulan aing teureun eureun. Sabulan mah sakeudeung. Sataun teureun eureun hayu aing. Sataun mah sakeudeung sia. Sawinu. Ye, sia teu nemeakeun. Sok jeung aing sia, gelut mah nepikeun ka dua winu, tilu winu, opat winu. Satutup dunya aing moal eureun sia. Nangtang sia. Si goblok atuh aing modar meureun. Sok sia, ayo maju. Teu heula capek aing sia. Ayo, saya maju. Gan! Wish. Saya tak. Sok siap. Kehela. Asya wawu. Si cepot. Wawu mana? Apal lain? Gua kira asya wawu. Wincagni. Apa kabar? Wulu itu. Kek asyawu bim naon eureun heula gelutna eureun heula aing teu wani sia kae eureun heula geura demi Allah eureun heula demi penting tadi fort layu we wahala ngajak layu dipakalangan wayu wahala agan alah si mah kapihatur agan terima pot alah agan teh kuna naon henteu agan nepikeun ka kieu kajadian kunaon teh bisa garalut kieu tribikeun naon tribikeun kareta ku aing dibawa tribikeun ku saha tuh mangkelukna si Wincagni ngaranna ulah ke teh ieu teh kuring cepot alah ka dieu atuh. Wala pot di mana wae maneh teh? Aya sehat Wincagni. Alah. Alhamdulillah teh saya kegegelan di video syuting. Alhamdulillah nuhun jejak Allah. Film naon itu nya? Alah. Wala pot. Sehat maneh? Sehat ngan kuring teh gagal panen. Gagal panen ku naon? Ku beurit. Sanis. Ku hama. Sanis. Ku wereng. Sanis. Ku matu. Di alawe kuna bogana. Nah, teu seteleng gagal heureuy teh di mana wae. Ieu teh bener cepot. Kuring cepot. Waduh. Nah, ieu teh ka mana si Dawala si Gareng? Aya seun. Mana tidak ka dieu? Nyong. Kemon. Alah, inget kene ka kuring. Wala Gareng. Lain Gareng da wala. Bener. Asukan teh Gareng. Nya. Ka mana tuh si Gareng? Si eta mah keur TikTokan wae ieu si Gareng teh.
hayang jadi host TikTok. Bener-bener duh, nuhun bagja dawala. Bagja. Nuhun kumaha damang? Alhamdulillah sehat. Kumaha Bapak Semar sehat? Saha? Bapak Semar sehat. Maot. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak Semar maot. Maot. Innalillahi dunungan aing. Waduh, teu sangka pisan Semar maot. Ai Semarna mah aya. He nu maot teh saha? Bapana, Bapak Semar. Oh, atuh teh. Bapak Semar mah aya. Aya. Oh, salah aing nanyakeun Bapak Semar. Heuh, geus maot beureu nya. Nya nuhun linggih. Nya nuhun, aduh, nah dibeuki montok we wincang ni nya. Ah, asa aya-aya we, Bang. Ah. Alah. Teh si goblok mah. Pan geus sore sia teh digebrus mah. Heuh, poho. Ke saha itu sebenarnya? Lunungan kuring teh juragan Bima. Keke teh Bima teh diutus usaha ku Bapak Kuring. Saha deui lain Semar mah. Ku Semar dititah nya. Wah, tobat nah tu lain ngomong. Aing pan ngomong aing nu nitah. Coba itu juragan Bima teh hese ngomong, hese ngobrol. Jadi juragan Bima mah orang teh orang cool. Jiga jeung jiga kuring. Jadi non jalma bebas kuring mah. Tuh juragan Bima mah cool. Juragan Bima mah lamun si cepot sarua cool. Cool naon? Cool heuh. Nyong. Naon? Dewek boga bedil anyar kemih. Dewek dibedil sia. Bima, anlah apa? Cik bener mah tadi titahku Semar. Aing dititah. Coba nepi kurka teu balaka kitu meureun moal gelut aing moal ngesang. Moal riweuh meureun aing moal gelut jeung maneh Bim. Nah atuh ieu teh. Kalah pan deuri. Lain pan deuri atuh. Pan kuring teh katinggaleun. Katinggaleun di mana ieu teh? Hai. Meni reuwas atuh. Montong kitu ah. Ke, katinggalan di mana itu? Di itu di leuweung. Aduh, kumaha itu? Bim, karena apa? Cik, supaya aing teu katipu, supaya aing percaya. Mane wawuh ka Semar? Si Semar teh pawongan aing. Cik, ciri-cirina Semar kumaha? Wartosna gan. Naon? Eta ciri-cirina Semar. Oh. Si Semar aing nyaho jelemana hidung. Oh bener. Kade pahili jeung setukang ngin gamelan. Si Semar nyaeta awakna hideung beungeutna bodas. Oh bener. Awakna buheukeu beuteungna genut. Bener. Ari leumpangna pertigeun kan. Naon sih teh? Pertigeun. Eta leumpang Bapak Semar pertigeun. Oh, kudunya. Kudu atuh kedah. Sok pertigeun supaya aing wawuh atau supaya aing percaya leumpang Semar kumaha? Nah, astagfirullahaladzim. Kieu yeuh. Kumajikan. Tong suri sia teh. Henteu agan. Bay. Awas HP para reumah nu jadi video. Bis agan pis demi Allah pis. Henteu seuri teu. Henteu seuri teu. Awas ya wai. Wah. Ari ngomongna kumaha? Dua anak. Aduh anak amuing. Tos agan tos.
Bilih garuga kayak kumaha mun disangka subuh. Kurang ajiwa. Tecocok jadi vokalis. Nepikeun ka kieu. Bae nu penting mah agem aing. Bener aing percaya mun kieu carana duh. Ampun nuhun Bim. Nuhun. Ke ari Jenet teh saha? Adi aing si Jenet. Oh nu rek kawin teh si Jenet. Heeh. Ke teh saha si Jenet teh sebenarna? Jenet teh Arjuna. Si Arjuna. Nah, ngadong jadi Jenet. Eta teh nenehna ngaran panggilan rakaana teh ka Arjuna teh nyebut Jenet. Ngaran panggilan. Waduh, nah ai Bima. Dasar ayu meureun ai jelema mah hade goreng ku omong. Alus ku omong. Miskomunikasi aing. Nuhun Bima aing bebas tugas. Aing bebas tugas. Jadi kumaha? Yuk, ku kaula bakal dibikeun eta kareta Binarom. Aina keneh ku kaula bakal digusur, dituturkeun kuat Dewa Tam tamas makta angkot buta angkot buta. Nuhun. Jig Bima mah cicing di kareta binaromkeun ku kaula bakal dikusurna. Ya nuhun kaula seja. Init ka kareta Binarom. Dawala cebot. Gan. Naon? Abdi mah bade ka Tegal Siawat awat. Rek naon sih? Ye pan milarian bisarat. Panjuragan Arjuna teh pan seueur syaratna. Kanggo nikah ka Subhadra teh di antawisna teh pan eta kareta Binarom. Teras abdi katugasan keur ka nepangan Sidadung Dawuk. Ka Sidadung Dawuk nya tukang munding teh. Munding naon? Eta teh disebutna teh Kabodanu agan. Kabodanu nya eta teh munding 100 cirina teh jalu wungkul. Leuwih spesifikna yen ti luhur ti tuur ka handap teh bodas. Munding teh nya. Priatna we jeung hati-hati ya. Bangga agan abdi bade nyusul ka Sidadung Dawuk. Nya nuhun. Sagni nuhun aing. Jig geura numpak kana kareta. Nuhun. Bebas tugas Dawala, bebas tugas. Mane hayang naon THR ti kaula? Ah, kuring mah teu nuhunkeun ageung-ageung kulan. Abdi mah hoyong eta we hayang HP iPhone. Naon ieu mane? Dawala hayang naon deui? Hoyong ieu hayang motor Vespa. Naon ieu mane? Unitai we aing. Coba ieu ka Es Dawala ditawaran aya aing teu. Dawala. Naon? Hayu urang ka Sidadung Dawuk. Urang nepungan, urang rek menta munding ka Tegal Siawat-awat. Oke, siapa hayu. Hayu. Tanah rudang antaring rang. Arya Bima. Bungahna teu bisa digambarkeun ku carita sok sanajan kumaha indahna basa. Siapa bi Arya Bima dina manahna bakal laksana ieu Arjuna nikah ka Subhadra. Sok sanajan ieu Arjuna masih kene seueur syarat anu teu acan lajeng ieu Bima disered digusur ku ieu Detya Kalawin Cagni diiring ku pasukan Siluman Slemin kanggo mapag Atanabi ngakiring Bima ka Amarta. Batur hinggi buta sadaya hayo urang kaprakeun urang singkilkeun tenaga beakeun poe ayeuna urang bebas tugas hayu urang giring kareta Binarom. Mangga Gusti, mangga Gusti.
Abdi di pengker, abdi di payun. Mangga, mangga, abdi. Ayo, lihat aja hati-hati. Cagni aing usur. Mangga, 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 mangga. Arya Bima digusur ku sedanten waladila tamtama sadayana sami semata nuju ka nagara Amarta nepangan nedunan sumpah Arjuna. Ayo init batur-batur. Atente daek pale atemo la anu da gendong ke mana-mana. Lain eta ka mamana teh ngangkot budak teh atuh. Eta ka mamana ngagegandong budak. Heeh, da budak teh dituna di imah pasia wae jeung anak ucing. Mun urang mah titipkeun atuh ka indungna. Titipkeun ka indungna mun urang. Heuh, maneh teu apal. Na kunaon? Pan indungna teh maot. Na nyata teh. Maot ngeletak setrum. Naon teh maot teh onang-onang? Di mana nu maot ngonang? Nah itu Pak naon urang tereka mana Pak cicing tong nyaho urusan kolot cicing budak mengaji meneh teh Pak Pak naon ayang cocohan mah cocohan ayang cocohan wish getek getek kena bujur Pak ya cocohan Pak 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 getek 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 mana sia teh tuh hayang jajan hayang jajan. Poe ieu geus beak 15 juta budak. Ajaan meuli naon eta? Ha? Meuli naon 15 juta? Meuli roti bakar dibakar jeung warung-warungna. Paingan asih. Coba nepikeun kaki budak aing. Aduh, ampun. Bah, naon? Rek ka mana, Bah? Rek usaha jang cicing, Abah rek rek tereh meunang gaji dulu. Rek buburu Abah teh. Bah, Bah. Naon? Ari emak ka mana, Bah? Saha? Si emak ka mana? Abah, montong seseurian, Abah. Lain seseurian, mewek aing teh. Nah, tu si emak. Asa kaingetan. Nepikeun ka teu bisa ngabedakeun mana seuri mana adan si emak. Nah, ampun. Si emak ka mana? Indung mane teh maot. Ari maot teh naon, Bah? Coba nepikeun ka teu apal. Ari maot teh nya eta dicandah ku Allah. Saya Allah teh. Ari Allah teh nu kagungan bumi sawarga maniloka, bumi jeung saeusina maha beunghar Allah mah. Ari Allah teh beunghar. Beunghar jang. Lain beunghar deui Allah mah nu kagungan sagalana. Yuk kalau apa? Kalau? Naon? Ayo urang kalau. Ngajak modar sia teh. Nah, ai budak ampun are abong budak. Lain urang nepungan emak. Rek naon sia teh? Sono ujang teh ka emak. Hayang ka emak, Bah. Bah. Aduh, ampun. Ujang mah sing soleh, sing bisa ngaji. Sing getol ngaji, sing getol ka tajung, sing getol ka masjid, der diajar ngaji. Sing dalik jeung kiai, sing wawu jeung para nuluhur ilmu, jeung para ulama. Awas, Jang. Aduh, nah tete kade Ujang mah sok. Bapa mah sok sieun, Ujang pergaulan bebas. Nyanya, Bah. Bah, Bah, Bah. Naon? Ayang jajan dulu, Bah. Jajan naon? Eta jajan. Jajan naon? Ayang jajan kue dongdot. Hei. Hey. Naon sih teh kue dongdot? Kayak kuehan dongdot
Oh, donat maksudna mah. Donat meureunnya. Nah, eta teh bom budak. Bang. Naon? Ayang mesin motor, Bang. Hah? Ayang motor. Oh, tadi hayang jajan. Loba ka hayang sama jadi budak teh ih. Engke atuh saya teh mane teh suku teh moal nepi da pondok suku mane mah. Kudu boga sim heula. Pa, teu kuat aya modal, Pa. Hah? Aya modal. Engke saya teh lamun umur 18 tahun kaluhur kakara dibeli ke motor. Pa, teu kuat, Pa. Aya modal, Pa. Aya modal. Ah. Nah, saya teh hayang motom ni maksa-maksa teuing. Can boga duit. Pa, iririt, Pa. Pa, iririt. Tegak belagu uang muka saya teh. Alah. Nah, saya teh baseuh tongong aing. Kita tadi aing bapaya hayang motor. Oh, hayang modal meureun nya. Nah, saya teh tuh ngomong atuh goblok ah. Jadi we tongong aing baseuh. Aduh, bahaya aing aduh tongong baseuh. Laksaga palintangan babalean pangalusna kalaos kantor kasae amon sarirun katiga kerja mangsa tunjuk kung sahuyuna olah salira kagungan saha ampun mama ya kasep te kabin
saya mijil saking prawingwang tinalangan. Ya ampil gading kirin sekarya pinuji Pinuji Lumut cepat kastori.